kasawarga Maniloka teh aya tata kramana aya tata carana teu sagawayah asup ka kasawarga Maniloka hiji anu bisa asup kasawarga Maniloka teh nyaeta jalma anu geus biksu-biksu ari jalma anu geus biksu-biksu teh nyaeta jalma anu geus bisa ngajalankeun real kamanusaanana duana jalma anu diondang ku sawarga Maniloka sabab lamun ngarumpat aturan anu balukarna lamun ngarumpat kana aturan tingali kawacandra di muka gagolan para widadari pating jererit para dewa pating korocea ada ditinggali tina kaca trenggana sing horeng anjeun asra jinga anu bakal asup ka sawarga Maniloka gituna wayahna anjeun ayeuna gerak mulang deui ka Marcapada sabab anjeun datang ka sawarga nimulkeun bencana wayahna ayeuna maneh gerak balik deui ka dunya kitu astra jeung balik itu diduruk cegoy geuleuh teh kasih goblok tuh tapi kawo tata kramana jadi dewa teh Mang saya atur nuhun abdi ge terang kana aturan lebet ka sawarga teh hiji jelema anu geus biksu-biksu jalma anu geus bisa ngajalankeun rea kamanusaanana kadua anu diondang ku dewa aya keneh aya nah katilu nyaeta nu beasup ka sawarga teh nyaeta kulawarga besar sawarga da ieu mah wes saha mangnya ye kanu katilu keluarga besar sawarga bener cik ari Bapak Semar saha pawongan panawa nya di dunya mah ieu mah di dieu pancakakina ari Semar Badrana ya eta Bapak abdi jeung yang otipati Jagata teh naon hubunganna pernah naon cenah malanceuk berarti abdi ka itu teh mang berarti abdi sami keneh nyata warga besar sawarga Maniloka nya kula warga besar sawarga Maniloka nah teh meunang abdi datang ka dieu ye buktina tingali sawah kawah candra di muka ngagolak teh pugu-pugu wah digedean mun seuneuna udah kompor lain digedean komporna sia eta teh ciri teu ridho datangna maneh ka dieu lain teu ridho tapi dewa teu ridho datang nu kieu patut ka dieu lain teu ridho ka wacana di mukana tapi teu ridho otipati teu ridho mang teu ridho para dewa datang anu bade kieu patut ka sawarga ngabejaan eta teh hate mana cila ridho datang ka datangan nu kieu patut teh hade lanceuk aing pedah aing larudin kieu pedah aing jelema sangsara datang ka dieu make jeung sawarga eta kawasan di muka ku aing cawan di muka dibedahkeun ku aing perakan mujair isu beugna dipancingkeun ku aing menta esena ka paulis beres bina-bina teuing rek naon atuh ka dieu teh dia tong dihalangan abdi horong penak sareng mang we lah sareng mang otipati hoyong silaturahmi apa silaturahmi teh nyaeta emang mang teh mang otipati teh salaku raja triloka raja tilu alam nyata hiji ngarajaan alam sawarga kadua alam Madyapada katilu alam Marcapada kaasup alam Marcapada teh ieu tah aya hal-hal anu bang didugikeun ka mang ieu waktuna sakedeung deui ieu rek naon lain rek naon engkewe dengikeun da maneh mau bisa nginggung keputusan itu nyebut maneh ka aing sia ka aing sopan aing mah kumaha maneh di sopanan aing mah sok kumaha nu mawa balik tuh omos itu mah tuh balik we ya
nah teh nyaho aing dewasana nyaho kita otipati jagat nata ieu si Astra jinga ulah nepi ka asup ka sawarga Maniloka tutup lawang sareng tanggap saya bangga ayo saudara rek balik apa moal lah rek balik apa moal anjeun cepot sok aya nya saya teh acan pernah sareng otipati mah moal rek ka pedegong gitu mana nu pedegong mah yang panggil jadi carek jadi kieu pipa syaun coba lamun nanti di dinan moal murid kieu tapi anjing geus karaman di sawarga Maniloka saha-saha baka anu menyin karaman di sawarga Maniloka kaula Batra Indra saking Tenjomaya bebakan yang kalapna rasakeun pembalasan aing monar sia rek balik mah balik ka itu di corona yang ngadudut aing diomongeun mending balik ha aing dewasana aing diduruk wae tenang dewasana mah tenang kuring aya belanwir disemprot sang belanwir rek naon goblok si setan rek disemprot ku belanwir hi abrit tiri satu kurang ajar sanyaho aing saya aing dewa bayu dewa angin aing ditiup sia ku angin tenang aing mah dewa angin tenang aing mah mawa tolak angin aing mah sok rek naon eueuh tolak angin ku duit receh dikerok sia ku aing eta tolak angin mah teu naon eta ku duit receh aing sieuna teh dikerok aing aduh aka teh naon sabenerna cicing mangke lamun aing panggil jeung Otipati sia bakal ngarti naon maksud aing datang ka dieu tapi ya teh naon aku malah mun dunungan ngamek tah aing teh maksud teh demi kepentingan dunungan aing gede teh ngabela dunungan aing teh tapi teu bebeja heula paduli teh di bebeja heula mah dicare ka aing ieu mah inisiatif sorangan aing hayang ngajorakeun ieu ka warga apa Otipati teh raja trilokal raja tilu alam ngarajaan alam nu tadi teh alam marcapada kaasup berarti bisa ngatur aturan alam marcapada teuing teh politik itu kumaha gelut ya baik miluan mah teuing eta akawani teh tapi cek bapak cenah lamun aya naon inget teh ka bapak samat bapak 3 kali kumaha nyamatna Anton gitu goblok atawa Semar Samsudin kakolot si eta aduh kakolot si magulog si Semar Samsudin atawa Semar Susanti cocok kali siapa wae lah kali Santi balik semua mau bisa aing dewasana paduli rek dewasana rek dawana naon ge aing mesok lah nyaho geus ditekadan aing kurang ajar sia tegara tega pati tega modar acan hodok macan berarti kurang ajar weuh dibeuneu setan teh sia Wape tutung sia bener ini keberem ge gara-gara tengah ku sia aing hebat anjeun mana bot aing teh dewasana kan kumaha heula atuh wape rasa edan sia kesang musik siapa aja Allah
sia garis ae sugon teh si cepot kudu bisa ngabedakeun si cepot mah beureum aing mah bodas ae aduh aing makin garis mah tong ka tengah atuh aduh cingkan aing noh atuh dulu ka dieu ajar astaja maju patil dipika geuleuheun sia teh aya pika geuleuheun sia nu belegu woi sabun woi rasakeun ye sok kaluarkeun ceneu teh ampun gua gitu loh bina-bina teuing sidik aing gede trek kebeneran hiji tabungan di halangan jadi aing capelak lerek jahat lain aing teh tah kitu aing nama deuleu jangan balu-balu harta teh kau pada tangan nu fakir miskin dulurna majarkeun minta duit gengsi kada tangan nu sangsara teh padahal di hadapan pangeran mah kabeh ge repek dengdem papak sarua rek nu beunghar rek miskin kabeh sarua jadi beda-beda hebat maneh cepot lan hebat lain abdi nu hebat itu nu bodoh nah mainnya apa biale kurang ajar rek balik apa moal aja moal tiasa bulan bener nya dipasakakan tiksa kula beraja tiksa pangucap sakula paungan beraja lalak nem padanam siwa perok anak penak tunggal anak penak asibulat titekel harida ngomong naon teka harti gitu ngomong naon itu cing anu kaharti lah ngomong teh lah maka jeung naon kitu anu kaharti kuna lajo we lah heeh pataka sekat tu paling kategori tu sari kali pati kali-kali ke simana kali sia ngomong naon eta sia tadi naon ulah kadu malah kasih ngalah kada teh tumir kalau katil kala pada kene ora si makat tu lagi kadek berarti kala kada beureun nyambungnya timar sakumpat ke sakuntala sangu goreng karek datang kade kerdalang manogna dua kumir kurang ajar syasa jika maju pinatang
bubar katawuran aing Batra Bayu Dewa Angin. Awas syatadah angin aing gua. Kumaneh astajinga. Namun bener-bener anjeun lalaki langit alangan jagat. Disapu ku angin barat taliwawang ku aing. Laco. Iya ge. Iya Batra Bayu ngawatek ajianana. Anak-anak keluar angin barat taliwawang tidak pandangan ieu Batra Bayu. Tangkal kaya nu sakitu arageungna kasanak witang ku angin barat taliwawang. Awas we. Angin batur angin. Angin. Aduh lanjut aing haling angin angin aya nong puyuh angin puyuh haling ya strajinga duka kumaha kayanana sakedik oge ya astrajinga teu mundur tina kuda-kudana estuning teuneng ludeung hanteuringrang kitu kayanana ya angin kinten-kinten 5 meter deui di payuneun astrajinga nganak-anak ditunjuk ku astrajinga ya angin eureun ngadadak ngerem kacida atuh kajadianana aneh kitu kusaling awas angin angin Anjeun utusan pangeran aing utusan pangeran mundur itu aing Gusti nu agung lanceuk aing boga ilmu ti mana paingan benteng kahayangna eta angin ditunjuk hei angin maneh utusan pangeran aing utusan nu boga hajat balik hei angin balik deui eta angin Gusti nyaan geus aya dina kodrat irodata pangeran masa kabeh ge moal aya nu ieu deuleu aduh nyaan eta geuning astrajinga luar biasa kadikayanan nah jadi kieu para dewa bubar katawuran anu ngidul anu ngaleran ngulon anu ngetan teuing ka manajingna ieu para dewa teh hai nah jadi kieu be hai para dewa ge wayahna talawang selama katangkep tahan ulah nepi ka asup astrajinga aling ade ulah ge